Apakah kolok-kolok tadi nasab? Ada sana kejaran ke kelas Sulaiman bin Abdul Sulaiman bin Abi sekolah kata Sulaiman. Ada sana kejaran ke kelas Ahmad bin Ayub bin Ayub Alabat Tabiti Abi Kilabahan Malik bin Huwais Tabiti Malik bin Huwais. Kala ngadauh Malik qaddimna datang kaula alat Nabi kakang jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bari ari kaula eta sababatun anu ngarora wa nahnu ari abdi sadaya eta sababatun anu ngarora kabeh alabisna mangka cicing abdi sadaya indahu dicaketeun Nabi nahwan kana sakira-kira min isrina nahwan kana sakira-kira min isrina tina 20 naonana lailatan peutingna wa kana jeung kabuktian saan Nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta rahiman anu mikasih faqala mangka ngadawuh ieu Nabi la rajatum lamun balik maraneh kabeh ila biladikum ka nagara maraneh kabeh paalim tumuhum mangka ngawurukan maraneh kabeh ka ieu nas kabeh murruhum marentah maraneh kabeh ka ieu nas kabeh fal yusallu mangka kudu salat manusa kabeh salat tak kada kana seperti salat anu ieu pihini kada dina waktu ieu wa salat tak kada jeung seperti salat ayeuna ieu pihini kada dina mangsa ieu wa idza hadarat jeung di mana-mana hadir naon as-shalatu shalat fal yu'adzin mangka kudu ngadanan lakum ka maraneh kabeh sahadukum la saeji maraneh kabeh wal ya ummakum jeung kudu ngimaman ka maraneh kabeh saakbarukum pangkolot-kolotna maraneh kabeh babun ari ieu eta hiji bab idza zara di mana-mana zarah saal imamu imam kauman ka kaum-kaum fa ammahu mangka ngimaman ieu imam ka ieu kaum. Hadatsana geus nyaros ka kelas Muhammad bin Asad Mu'ad bin Sad ahbarana geus ngabejakeun ka kelas Abdullah Abdullah ahbarana geus ngabejakeun Abdullah ahbarana geus ngabejakeun ka kelas Ma'mar Ma'man Arjuhri tapi Juhri kala ngada Juhri ahbarani geus ngabejakeun ka kelas Mahmud bin Rabi Mahmud bin Rabi kala ngada Mahmud sami tunggu ping kaula Utban bin Malik ka Utban bin Malik Al Ansori kala ngada Utban ista menta idin istadana menta idin saan nabiu kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam fa'adzin tu mangkang idinan abdi lahukan nabi faqala mangkang adau nabi aena eta di mana tuhibu mikaresep anjen an usolia kana yen salat kaula mibaitika ti imah anjen fa'asartu mangka isarah kaula lahukan nabi ilal makani ka hiji tempat alladzi anu uhi anu mikaresep kaula pakoma mangka ngadauh Nabi wasopapna jeung ngaga wasopapna pakoma mangka ngadeng mengadeg Nabi wasopapna jeung ngajajar abdi sadaya hal pau di tukang Nabi summa salama tuluy sal aweh salam ieu Nabi wasallamna jeung aweh salam abdi sadaya babun ari ieu eta hiji bab ida juila di mana-mana innama juila angin pastina dijadikeun sal imamu imam liu tama karena supaya diamuman sahabi imam liu tama karena supaya diamuman sahabi ye imam wa sholat jeng netepan saan nabi ukang jeng nabi sallallahu alaihi wasallam bimarodihi dina ayana panyawatna atau dina tidamangna nabi aladzi anu tuupia anu wapat ye nabi fi dina iladi bin nasi sarta manusa-manusa wa huwa bari ari nabi eta jalisun anu calik wa qala ngadau sa ibnu mas'ud idza rafa'a di mana-mana ayeuna ngaat ieu idza rafa'a di mana-mana cengkat ieu makmum idza rafa'a di mana-mana cengkat ieu makmum qoblal imami samemeh imam yang untuk mangka kudu balik ieu makmum payam kusu mangka cicing ieu makmum biqadrima kalawan sakira-kira perkara ropa anu cengkat ieu makmum sumayat mau mangkat tuluy turut ieu makmum al imama ka imam wa qala ngadau sa al hasan hasan piman dijalma yar kaung anu ruku ieu man ma al imami sarta imam rakaataini kana dua rakaat walayak diru jeung teu kawasa ieu
yasjudi kana sujud. Yasjudu mangka sujud iman liraqatil akhirati kana rakaat akhir. Sajdataini kalawan dua kali sujud, maksudna sujud sahwi. Summa yakdi mangka tulu nyumponan iman arakaatal ula kana rakaat anu awal. Bisujudihi kalawan sujudna bisujudiha kalawan sujudna rakaatil ula. Wa iman jeung dijalna sianu poho iman sajdatan kana hiji sujud. Hatta koma sehingga nepikeun ka ngadeg iman yasjudu mangka sujud iman. Haddatsana geus nyarioskeun ka kaula sa Ahmad bin Yunus, Ahmad bin Yunus kala ngadawuh Ahmad. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Jaidah, Jaidah an Musa bin Abi Aisyah. Tampi ti Musa bin Abi Aisyah an Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah. Tampi ti Ubaidillah bin Abdillah bin Utbah. Dahol tu lebet kaula, dahol tu asub kaula ala Aisyah taka Siti Aisyah. Pakul tu mangkang ucap kaula, Allah tu hadis at Allah tu hadis sini. Nah tanya rioskin anjen kakaula at Allah tu hadis sini. Nah tanya rioskin anjen kakaula an marodi Rasulillah. Tina tidak mangna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kolat ngadawu Siti Aisyah balanya. Sakula abot saan Nabi Kangjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam abot panyawatna maksudna. Fakola mangka ngadawuh ieu Nabi usolat. Fakola mangka ngadawuh ieu Nabi pak aksolat nah solat saan nasu manusia manusia kulna ngucap abdi la te acan hum ari ieu nas la te acan. Hum ari yenas etayan tadiru naka ngadago yenas kabeh ka gusti. Kala ngadawuh Rasul. Do'u nenden maraneh kabeh li ka kami ma'an kada cai. Bil mihdob dina wadah cai. Bil mihdob dina wadah lulumpang batu. Bil mihdob dina wadah lulumpang batu. Mihdob wadah batu. Kolat ngadawuh Aisyah. Papa anna mangka midamel abdi sadaya. Bagta salah mangka adus ieu Nabi. Padahaba mangka angkat ieu Nabi. Lianu'a karena supaya ngadeg ieu Nabi. Pa ugmia mangka kalenger saha alaihi ieu Nabi. Suma apako mangka teras damang ieu Rasul tina kalenger. Suma apako mangka tuluy damang ieu Rasul. Pakola mangka ngadawuh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Solat saan nasu manusia manusia. Kulna ngucap abdi sadaya la te acan. Hum ari ieu nas etayan tadiru naka ngadago ieu nas kabeh ka gusti. Ya Rasulullah, ya Rasulullah. Kola ngadawuh Nabi. Do'u nenen merereh kabeh li ka kami. Ma'an kena cai filmih dobi dina wadah lulumpang batu. Pakolat mangka ngadawuh Aisyah. Bako ada mangka calik mangka adus ieu Nabi. Summa dahaba mangka tuluy angkat ieu Nabi. Lianu'a karena ngadeg ieu Nabi. Pa ummiya mangka kalenger saala ieu Nabi. Summa apako mangka tuluy damang ieu Nabi. Pakola mangka ngadawuh Nabi. Solat saan nasu manusia manusia. Kulna ngucap kaula la te acan ya Rasulullah. Hum ari ienas etayan tadiru naka ngadago ienas kabeh ka gusti ya Rasulullah. Pakola mangka ngadawuh Nabi. Do'u nenen anjen li ka kami ma'an kena cai pil mihdobi dina wadah lulumpang batu. Pakola ada mangka calik Nabi. Pakta salah mangka adus ien Nabi. Summa dahaba mangka tuli angkat ien Nabi. Lianu'a karena ngadeg ien Nabi. Ba'umia mangka kalenger saan alaihi ien Nabi. Summa apako mangka damang ien Nabi. Pakola mangka ngadawuh Nabi. Aksolana sholat saan nasu manusia manusia. Pakulna maka ngucap kaula sarerea la ente acan. Hum ari iya naskabe etayan tariru naka ngadago iya naskabe kagusti ya Rasulullah. Wan nasu jing ari manusia manusia eta ukupun ngantosan fil masjid di masjid. Yang tadiru naha ngadago. Atau ukupun caricing iya naskabe. Fil masjid di masjid. Yang tadiru naha ngadago iya naskabe. An-Nabiya ka Kangjeng Nabi alaihi salatu wassalam li salatil isai karena salat isa al-akhirati anu akhir
Parsalah mangkang utusan Nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Abi Bakrin Abu Bakar bi an bi ayu salia kalawan yen salat ya Abi Bakar sa patahu mangka datang ka ya Abi Bakar sa Rasul Rasul pakala mangka ngada Rasul pak inna Rasulullah apa tahu mangka datang ka ieu Abu Bakar sa Rasul utusan. Pakola mangka ngadauhi Rasul, inna Rasulullah, sanyanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta ya muruka marintah Rasul ka Gusti, ka anjeun antu salia kana yen salat anjeun bin nasi sarta manusa-manusa. Pakola mangka ngadauh sa Abu Bakar Abi Bakar, wa kana jeung kabuktian ieu Abu Bakar eta rojulan lalaki rokikon anu ipis manahna. Ya Umar, he Umar, li salat anjeun bin nasi sarta manusa-manusa. Faqala mangka ngadawuh lauk Abu Bakar sa Umarun Umar, anta ari anjeun eta hak leuwih hak bidalika kalawan itu salat bin nas. Masalla mangka salat sa Abu Bakar Abu Bakar tilkal ayam dina itu pirang-pirang poe. Summa innan nabiyya mangka tuluy sanyana Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mendakan ya Nabi min nafsi tina salira na Nabi hipatan kana enteng. Baharaja mangka kaluar ieu Nabi bayana rajulaini dina antara dua lalaki. Ahaduhuma ari salah sayyidina rajulain eta Al Abbas wa Abbas lidhuhri kana salat duhur. Wa Abu Bakrin bari ari Abu Bakar eta yusolli salat ieu Abu Bakar bin nasi sarta manusa-manusa. Palamma ra'ahu mangka samangsa-mangsa ningali ka ieu Nabi sa Abu Bakrin Abu Bakar dahaba mangka indit ieu Abu Bakar. Dahaba mangka ini ti Abu Bakar maksudna ngalengkahkeun sampeanana lihat ta khoro karana supaya mundur ya Abu Bakar paoma mangka isarah a ilahi ka Abu Bakar saan nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bi alaya ta khoro kalawan yen ulah mundur ya Abu Bakar kola ngadawuh yen nabi ajlisani ngadiukeun anjeun duaan ka kami ila janbihi kana gigireun Abu Bakar paajlasahu mangka ngadiukeun ieu rajulen ka ieu Nabi ila janbi Abi Bakrin ka gigireun Abu Bakar qala ngadawuh ieu rawi saha rawina nah rawi rawi tuh ayeuna rawi langsung itu tuh rawinana teh Ubaidillah bin Abdillah kolang ada uhrawi atau Ubaidillah paja'ala mangka tumandang sa Abu Bakrin Abu Bakar paja'ala mangka tumandang sa Abu Bakrin Abu Bakar eta yusolia sholat ya Abu Bakar wahuwa bari iya Abu Bakar eta yaktamu eta yaktamu ngamakmum bisolatin Nabi ba yaktamu ngamakmum ya Abu Bakar bi salatin Nabi kana salatna Nabi sallallahu alaihi wasallam annasu jeung ari manusa-manusa eta bi salati Abi Bakrin sarta salatna Abu Bakar wan Nabi bari ari Nabi sallallahu alaihi wasallam eta qaidun anu diuk qala ngadausa Ubaidullah Ubaidullah padahal tumangka asub kaula ala Abdillah bin Abbas Abdillah bin Abbas fakultu mangka ngucap kaula lahu ka Abdillah bin Abbas ala aridu ala aridu ala aridu na teu ngasongkeun kaula alaika ka anjeun makana perkara hadasat ni anu geus nyarioskeun ka kaula saha Aisyatu Siti Aisyah an mardo nabiyyi tina teu damangna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngadawuh ieu Abdullah bin Abbas hati kadieu maneh parod tumangka ngasongkeun kaula alaihi kana ieu alaihi ka ieu ma hadasatni pama ankara mangka teu inkar ieu Abdullah bin Abbas minutina ieu hadisean kana hiji perkara pamaan karo mangka teu inkar ieu Abdullah bin Abbas sayan min huti dina ieu hadis sayan kana hiji perkara gairo annahu kana salian salian tien sanyana Ibnu Abbas
salianti Abdullah bin Abbas eta kala ngadawuh ieu Abdullah bin Abbas a samat naha nyebut ieu Aisyah a samat naha nyebut ieu Aisyah alaka ka anjeun a samat naha nyebut ieu Aisyah alaka ka anjeun arrajula ka hiji lalaki alladzi anu kana nu kabuktian ieu rajul mal Abbas ta Abbas kultu ngucap kaula la henteu kala ngadawuh Ibnu Abbas wa ari ieu rajul eta Aliun Sayyidina Ali pan antara Ibnu Abbas jeung hiji lalaki tah teu disebut narana hadasana geus nyarios ka kaula Abdullah bin Yusuf Abdullah bin Yusuf kala ngadawuh Abdullah akhbarana geus ngabejakeun ka kaula Malikun Malik an Hisam bin Urwah sampai di Hisam bin Urwah an Abi Hitam piti Ramana Hisam an Aisyah tatapi ti Siti Aisyah umil mukminin nyatana umil mukminin anna hasanya na Aisyah eta qolat ngadawuh Aisyah salat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi baiti di bumi na Rasul wa huwa bari ari Rasul eta sakin teu damang wasallam mangkana tepan ieu Rasul jalisan bari anu calik wa sholat jeng netepan ya Rasul waro'ahu wa sholat jeng netepan waro'ahu awas tawa kadibalikin ayah panggilna wa sholat jeng sholat waro'ahu disatukan dengan Rasul saha kaumun kaum kiaman bari anu narangtung pasaro maka isarah ya Nabi ilaihim kaya kaum anijlisu kana yen kudu diuk ya kaum palaman soropa mangsa beres ya Rasul tina sholatna kala ngadawuh ya Rasul inna maju ila angin pastina dijadikan saal imamu imam diutama karena supaya dimakmuman sabi ya imam faila roka mangka dimana mana ruku ya imam par kamu mangka ruku maraneh kabeh waila roka jeng dimana mana cengkat ya imam par pangu mangka cengkat maraneh kabeh wa iza sholat yang dimana-mana sholat ya imam jalisan bari diuk pasolu maka sholat maraneh kabeh julusan bari diuk hadasana getnya riaska kaula Abdullah ibn Yusuf kala ngadalu ya Abdullah bin Yusuf abarona ges kabejakin ka kaula Malikun Malik an ibn Syihab tampiti ibn Syihab an Anas bin Malik tampiti Anas bin Malik anna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta rokibat tumpak ieu Rasul parosan kana kuda pasuri'a mangka geubis ieu Rasul mangka labuh ieu Rasul anu tina ieu paros pajuhisa mangka babak ieu Rasul pajuhisa mangka babak naon sikuhu gigirna Rasul al aymanu anu katuhu pasolah mangka netepan Rasul sholatan kana hiji sholatan minas sholawati tina pirang-pirang sholat wahuwa bari ari Rasul etako idun bari anu diuk paso etako idun anu diuk pasolayna mangka sholat abdi sadaya warohahu ditukangin Rasul kuudan bari diuk palaman soropa mangka samangsa beres ki Rasul kala ngadawuh Rasul inna maju ila angin pastina dijadikan sa'al imamu imam diutama karena supaya dimakmuman sahabi ya imam faidah sholat mangka dimana-mana sholat ya imam ko iman bari anu nangtung pasolu mangka sholat meraneh kabeh kiaman bari anu narangtung faidah roka mangka dimana-mana ruku imam parkau mangka ruku meraneh kabeh faidah ropa dimana-mana cengkat ya imam parpau mangka ngak cengkat meraneh kabeh wa idza qala jeung di mana-mana ngucap ye imam sami Allahu liman hamidah kana lapan sami Allahu liman hamidah faqulu mangka ngucap maraneh kabeh robbana walakal ham lapan robbana rabbalakal ham wa idza shalla jeung di mana-mana salat ye imam ko iman bari anu nangtung pasallu mangka salat maraneh kabeh kiaman bari anu narangtung wa idza shalla jeung di mana-mana salat ye imam jalisan bari anu diuk pasallu mangka salat maraneh kabeh julusan bari anu dariuk ajma'una tegesna sakabehna kala ngadawuh sa Abdullah kala ngadawuh Abdullah kala ngadawuh sa Al-Humaidi Imam Humaidi kauluhu ari ucapan hadis ida sholat
jalisan pasolu judusan eta huwa kauluhu ari dawuhan hadis ari ucapan hadis ida sholat jalisan pasolu judusan eta huwa ari ieu kaol eta fi marodihi dina tidak mangna rasul al-qadimi anu tihila suma sholat mangkatuluh ina tepan ba'da dalika dina sanggisna marod at-takdim marodu takdim saha an-nabiyu suma sholat mangkatuluh sholat ba'da dalika dina sanggisna marodu takdim saha an-nabiyu kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan bari anu diuk wan nasu jeung ari manusa-manusa kalpahu ditukangin rasul kiaman bari anu narangtung itu mah tiheula kalqadim tiheula waktos teu damang ti payun lam ya'muruhum teu marentah ieu nabi ka ieu nas bil kuudi kana diuk wa inna ma yuhadu angin pastina dicokot naon bil akhiri kalawan anu akhir pal akhiru mangkat tului anu akhir min fi'lin nabiyyi tina pada melan nabi sallallahu alaihi wasallam jadi nu akhir nu eta nama wios imam calik makmum nangtung babun ari ieu eta hiji bab mata yasjudu samang-samang sajudud sujud saman jama khalfal imami disatukangeun imam kala ngadawu anas-anas faida sajada mangka di mana-mana sujud ieu imam pas judu mangka sujud maraneh kabeh hadasana geus nyarios ka kaula sa musaddad musaddad kala ngadawu musaddad hadasana geus nyarios ka kaula sa Yahya bin Sa'id anu Sufyan tapi ti Sufyan kala ngadawu Sufyan hadasani geus nyarios ka kaula sa Abu Ishaq kala ngadawu Abu Ishaq hadasani geus nyarios ka kaula sa Abdullah bin Yazid Abdullah bin Yazid kala ngadawu Abdullah hadasani geus nyarios ka kaula sa Al Baro Baro wa huwa ari Baro eta gueru kadzubin salian eta gueru kadzubin salian ti anu loba bohongna kala ngadawu ieu Baro kana kabuktian sa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta iza kala di mana-mana ngadawuh ieu Rasul sami Allah kana ucapan sami Allah kana labat sami Allah liman hamidah lam yahni mangkan teu ngadoyongkeun lam yahni mangkan teu ngadoyongkeun saahadun hiji jalma minnati abdi sadaya dohrohu kana tonggongna ieu had hatta yaqa sehingga nepikeun ka tumiba saan nabiuna kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam sajidan kana sujud. Jadi sami Allah ida qala sami Allahu liman hamidah. Nah, teu ayeuna nyondongkeun kana tonggongna berarti di mana Rasul geus dugi kana ayeuna mastakana kana tempat sujud kakara ngadongkokeun kana tonggongna bari ngalaksanakeun sujud. Sumanako'u mangkat tuluy nibakeun abdi sadaya sumana ko'u tuluy mangkat tuluy nibakeun abdi sadaya sujudan kana sujud ba'dahu dina sanggeusna nabi tepi kana tempat sujud hadasana geus nyarioskeun ka kaula pan sunatna kitu hadasana geus nyarioskeun ka kaula sa Abu Nu'aim an Sufyan tampi ti Sufyan an Abi Ishaq tampi ti Abi Ishaq nah wau kana saumpamana hadis bihada kalawan ieu hadis babu ismiman ari ieu eta hiji bab buat mertelakeun dosana jalma rok sau anu ngangkatkeun ieu man rok sau kana sirahna man qoblal imam samemeh imam hadasana geus nyarios ka kaula sa Hajjaj bin Minhal kala ngadawu Hajjaj hadasana geus nyarios ka kaula sa Subah an Muhammad bin Ziyad tampiti Muhammad bin Ziyad sami tunguping kaula Abah Hurairah tak ka Abah Hurairah anin Nabi tampiti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngadawuh ieu Nabi amma yahsa nahanteusieun amma yahsa nahanteusieun saha ahadukum salah sahiji maraneh kabeh
awlayasa atawatisyun sa'adukum salah sa'iji maraneh kabeh. Idaropa dimana-mana ayenak ngangkatkin iya ahad roh sawkana sirahna ahad. Koblal imami samemeh imam. Ayaj ala kana yen ngajadikin sa'allahu Gusti Allah. Roh sawkana sirahna ahad. Roh sa'imarin kana seperti sirahna himar. Ayaj ala atawa ngajadikin sa'allahu Gusti Allah. Suratahu kana rupa na ahad. Surata himarin kana seperti rupa na himar. Babun. Ari iya etahi babu imamatil abdi. Ari iya etahi jibabuat mertelakan jadi imam na abid wal maula jeng paperdekaan. Jadi imam na abid jeng paperdekaan. Jalma nu paperdekaan. Maula wakanat yang kabuktian sa Aisyah tu siti Aisyah etaya ummuha ngimaman ka ie Aisyah saha abduha abidna ie siti Aisyah dikwan nya tanah mashab di tanah mashab wa walada wa wa waladul bagyi jeung anak jada. Waladul bagi anak lacut, anak jadah, wemeka harti. Nah, dalam waladul jadi, anak waladul bagi, anak lacut. Kumah maksudnya anak lacut. Jadi, waladul bagi, sayhi wa sayhuna kiai haji jainul ahyar babu salam, nama anak jadah. Nah, jadi ngimaman kasih Aisyah, abduha abidna, waladul bagi, jing anak jadah. Wal akrobi jeng jal urang akrobi mana akrobi urang kampung akrobi wal gulam jeng budak alladi anu lam yah talim ucan balik ye gulam dikaulin nabi karena dauhan nabi sallallahu alaihi wasallam ya ummuhum imaman ka ye naskabeh saha akrouhum pang bisa maca-maca na ieu naskabeh li kitabillah kana kitab Allah. Anak jadah jadi bisa ngaji mah. Kana jadi imam sah-sah wae. Haddatsana ngan pada hayan ngamakruhkeun dina fikih mah. Haddatsana geus nyarioskeun ka kaula sa Ibrahim bin Mundir, Ibrahim bin Mundir kala ngadau Ibrahim haddatsana geus nyarioskeun ka kaula sa Anas bin Iyad. Anas bin Iyad an Ubaidillah tampiti Ubaidillah an Nafi tampiti Nafi an Ibni Umar tampiti Ibnu Umar kala ngadau Ibnu Umar lama qadima samang-samang sa datang sa al muhajiruna sahabat muhajirun kabeh sahabat anu pala hijrah kabeh al awaluna atur anu pada awal kabeh al usbata ka tanah usbah maudiun nya eta hiji tempat di Kuba di Kuba. Qobla makdamir Rasulillah samemeh sumping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana mangka kabuktian eta ya ummuhum kana mangka kabuktian ieu kalakuan eta ya ummuhum ngimaman ka ieu naskabeh saha salimun salim maula Abi Hudaifata nyatana paperdekaan Abi Hudaifah. Wa kana jeung kabuktian ieu salim eta aksaruhum pangloba-lobana nas kabeh naonana Qur'anan maca Qur'anna. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Muhammad bin Basar, Muhammad bin Basar haddatsana geus nyarios ka kaula sa Yahya, haddatsana geus nyarios ka kaula sa Subah. Kala ngadau Subah haddatsana geus nyarios ka kaula sa Abu Tayyah, Abu Tayyah. An Anas sampit Anas anin Nabi sampit Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam isma'u ngadengekeun maraneh kabeh wa atiu jeung kudu taat maraneh kabeh wa idas tumila jeung wa ini tumila jeung di mana manta jeng di mana-mana digawekeun sahabasun urang bangsa Habsi.
Nah, wa ini stumila jeng sanajan. Wa ini stumila jeng sanajan. Menta digawekeun sahabasyun. Wa ini stumila jeng sanajan digawekeun sahabasyun. Anu urang bangsa habsi. Kaan narok sauk seperti yang saknya nak sirah nak yehabasi etak jabi batun anggur garing, jabi batun anggur nu garing. Nah, jadi cek urang mah kudu dengekkeun, lamun batur keur ngomong taat karena omongan batur. Sanajan cik bari basana etak nu ngomong jeung nu nita teh orang habsi. Kaan narok sau jabi batun anu sirahna seperti anggur nu garing. Babun ari ye eta hiji bab. Iza lam yatim ma'al imamu. Iza lam yatim ma dimana-mana tenyampurnakeun sa'al imamu imam. Wa atama jeung nyampurnakeun saha manjal makhor pahu ditukangin imam. Haddatsana geus nyarioskeun ka kaula Sa'al Fadlu bin Sahal Al-Fadlu bin Sahal kolangarau Fadlun. Haddatsana geus nyarios ka kaula Sa'al Hasan Hasan bin Musa Al-Usaibi kolangadawu ayeuna Hasan. Haddatsana geus nyarios ka kaula Sa'al Abdurrahman bin Abdullah bin Dinar an Zaid bin Aslam an Atta bin Yasar tampi ti Atta bin Yasar an Abi Hurairah tampi ti Abi Hurairah. Anna Rasulullah sanjana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta kala ngadawuh Rasul yusalluna salat ieu aimmah kabeh lakum kamaraneh kabeh fa in asabu mangka lamun bener ieu aimmah palakum mangka palakum mangka palakum mangka ari ganjaran salat maraneh kabeh eta lakum kamaraneh kabeh palakum ae pasawabu salatikum lakum walahum jeung ari ganjaran salatna itu aimah eta lahum ka ieu aimah eta palahum ae pasawabu salatikum lakum walahum wasawabu salatihim lahum. Wa in ahto'u jeng lamun salah. Wa in ahto'u jeng lamun salah. Ya a'imah. Palakum. Mangka emang fa'at kap maraneh kabeh. Wa alaihim jeng madarat. Kaya a'imah kabeh. Palakum mangka emang fa'at kap maraneh kabeh. Wa a'imah kabeh. Babu imamati babu imamatil maftuni ari ieu eta hiji bab buat martelakeun jadi imamna ahli fitnah wal mubtadi jeung ahli bid'ah. Babu imamatil maktuni ari ieu eta ibab buat bertelakeun jadi imam na ahli fitnah wa mubtadi jeung ahli bid'ah. Waktu ada usaha Hasan Hasan sholli salat anjeun wa alaihi tetap ka imam bid'atuhu ari bid'ahna imam. Kala ngadawuh sa Abu Abdullah wa kala jeung geus ngadawuh lana ka kaula sa Muhammad bin Yusuf. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Al-Auza'i, haddatsana geus nyarioskeun ka kaula sa Az-Zuhri. An Umayd bin Abdurrahman tampi ti Umayd bin Abdurrahman. Pakola mangka ngadawuh ieu kasanyana anjeun eta imamu amatin. Eta imamu amatin, imam anu umum. Imam anu umum, imam nusum marambah, wana jala jeng lungsur bika ka gusti. Bika ka anjen, wana jala jeng turun bika ka anjen, naon mak perkara tarok nuningali anjen. Wayu sholli jeng sholat, lana ka abdi, sadaya saha imamu fitnatin. Wana tahar roju jeng ngarasa dosa abdi sadaya.
Pakola maka ngadau Utsman bin Affan. As-salatu ari salat eta ahsanuma. Pang alus-alusna perkara ya malu anu migawe saan nasu. Paida ahsana maka di mana-mana ngalus manusa-manusa. Pahsin maka nyin kealusan maraneh kabeh. Maraneh kabeh. Pahsin maka nyin kealusan anjin ma'ahum sata itu nas. Wa ida asau yang di mana-mana nyin kagorengan ienas. Pastanib maka ngajauhan anjin ma'ahum. Karena kagorengan anak ienas. Wa kola jeng ngadau sa'ad Jubaidi, Imam Jubaidi. Kola ngadau Jubaidi, kola ngadau sa'ad Juhri-Juhri. Lanaro teningali abdi ayu solia kana yen salat holpal mukhonnisi dina satukangen holpal mukhonnisi dina kangen banci wandu ilaman ila mindu daruratin anten siti maimunah. Wan Nabi ubari ari Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam eta indaha di itu Siti Maimunah tilka lailata dina itu peting patawa doa mangka abdas ye Nabi summa koma mangka tuluy ngadeg ye Nabi yusalli salat ye Nabi bakum tumang kanang tung kaula alai sarihi kakencaeunana Nabi pahodani mangka nyepeng Nabi ka abdi. Kakaula paja'alani maka ngajadikin ya Nabi kakaula anyam ini hitikat uun Nabi pasolah maka sholat ya Nabi salasa asarota kana 13 naonana rokatan rokatan suma nama maka tuluy kulam ya Nabi hatana paho sehingga nepikin kakerek ya Nabi wakana jeng kabuktian ya Nabi eta ida nama dimana-mana kulam ya Nabi napaho maka kerek ya Nabi. Suma atahu mangka tuluy datang ka ye Nabi sa'al muadinu jalma anu adan pangoroja mangka luar ye Nabi pasola mangka netepan ye Nabi walam yatawadda jeung teu abdas ye Nabi kolang ada usah Umar kolang ada usah Amrun ki Amrun pahadas tu mangka nyaritakeun kaula. Padahal sumangka nyaritakan kaulami karena ia hadis Imam Bukair. Pakola mangka ngadau ia Bukair hadasani geus nyarios ka Ibn Quraib bidalika kalawan itu hadis. Babun ari ieu eta hiji bab di dalam yanwi di mana-mana dengan niatan sal imamu imam ayya ummah imaman ia imam sumaja mangka tuluy datang kaum-kaum. Pa'amahum mangka ngamamu, pa'amahum mangka ngimaman ye imam ka ye kaum. Di mana dengan niatan imam, dengan niatan ayenang jadi imam. Tului datang kaum ngamamu, pa'amahum tului wani imam mangka jadi imam ye imam ka ye kaum. Hadasana geus nyaros ka kaula sa musadad kolang ada musadad hadasana geus nyaros ka kaula sa Isma'il ibn Ibrahim. An Ayub tampiti Ayub an Abdillah tampiti Abdillah bin Sa'id bin Jubair an Abihi tampiti Ramana Abdillah bin Abbas tampiti Ibnu Abbas kalang ada Ibnu Abbas bitungin nab kaula indah olati di bibi kaula pakoma mangka ngadeg saan Nabi Kangjeng sallallahu alaihi wasallam yusalli netepan ye Nabi minalai peti tina waktu peting pakum tu mangka nangtung kaula usalia salat kaula mau sarta Nabi. Pakum tu mangka nangtung kaula anjisari tikan cai Nabi. Pahodak mangka nyepeng ye Nabi biroksi karena silah kaula. Pakau mani nangtungkin ye Nabi kakaula anjamini tikat tuhun Nabi. Hari ye teh jibab ida tawala di mana mana ida tawala al imamu di mana mana manjangkin surat saha al imamu imam. Ida tawala di mana mana manjangkin maca surat saha al imamu. Karena jeng kabuktian etak liro juli etak liro juli kalalaki tun pangabutuh pahoroja mangka keluar irojul pasolat mangka solat irojul hadasana geus nyarioskeun ka kaula sa muslimun muslim kola ngadau muslim hadasana geus nyarios ka kaula sa subah an amrin tampiti abdillah tampiti jabir bin abdillah an namu ad bin jabal sanya namu ad bin jabal etak kana ka jabal etak yusoli solat imu ad bin jabal ma'an nabi.
yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sarji umangkat tuluy balik ieu Mu'ad paya umma mangkang imaman ieu Mu'ad kau mau ka kaum Mu'ad wa hadasani jeung geus nyarioskeun ka kaula sa Muhammad bin Basar Muhammad bin Basar kaula ngadau Muhammad hadasana geus Gundar kaula ngadau Gundar hadasana geus nyarios ka kaula sa Subah Subah ti Amrin kaula ngadau Amrin sami tunggu pingkaulah Jabir Rabbana Abdillah ka Jabir bin Abdillah kaula ngadau Jabir kana kabuktian sa Mu'ad bin Jabal eta yusalli salat ye Mu'ad ma'an nabi sarta nabi sallallahu alaihi wasallam sumaya diumang katului balik ye Mu'ad paya umamang kang imaman ye Mu'ad kau mahu ka kau Mu'ad pasolamang ka salat ye Mu'ad al-isa kana salat isa kamaca ye Mu'ad bil bakorati kana surat bakoroh apa mangka ngaleo sa'ar rojulu lalaki pakaan namu adan mangka seperti yang sanyanya namu ad eta tanawala nyokot ye Mu'ad min huti itu rojul papalago mangka nepi ye tanawul papalago mangka nepi begitu annabiya kakang jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pakola mangka ngadau Nabi patanun naha ari anjeun eta budak ngora naha ari anjeun eta lob patanun nah budak ngora anta patanun naha ari anjeun eta loba fitnah patanun ari anjeun eta loba fitnah patanun ari anjeun eta loba fitnah patanun pak loba fitnah salah samirorin kalawan tilu kali akola atawa ngadawuh ieu Nabi patinan ari anjeun eta anu nyieun fitnah ari anjeun nyieun fitnah wa amarahu jeung marentah ieu Nabi ka ieu Mu'ad bisurataini kalawan dua surat min ausatil mufassal tina pertengahan min ausatil mufassal tina pertengahan surat mufassal kola ngadau sa amrun la ahpad huma teapal abdi kana iya suroten babu tapipil imami ari iya etai jima buat mertelakin ngentengkin imam pil kiami dinanangtung wa itmamir ruku'i jeng mertelakin nyampurnakin ruku wa sujud hadasana geus nyaros ka kaula sa Ahmad bin Yunus Ahmad bin Yunus kala ngadau Ahmad bin Yunus hadasana geus nyaros ka kaula sa Juher kala ngadau Juher hadasana geus nyaros ka kaula sa Ismail kala ngadau Ismail sami tunguping kaula koesan ka koes abaroni geus ngabejakeun ka kaula sa Abu Mas'ud anna rajulan sanyana lalaki eta kala ngadau ula ieu rajul wallahi demi Allah ya Rasulullah ini sanyana abdi etala ata'akharu yakin rek mundur abdi an sholatil godati tina sholat isuk min ajli pulanin tina karana arah-arah anu mimma tina perkara yutilu anu manjangkeun ya pulan bina ka abdi sadaya pamaro aitu mangkat teningali kaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Bimau idotin dina mituturan asadda nuwih banget naonana godoban bendukna minhu tenimang rasul yauma idin dina poenan itu madgur suma kala mangka ngadawuh ya rasul inna minkum saknyanyana maraneh kabeh eta inna minkum saknyanyana eta tetep ti maraneh kabeh naon munafirina anu ngaburkeun kabeh Pa ayyukum mangka ari saha ti antara maraneh kabeh Pa ayyukum mangka ari saha bae maraneh kabeh ma salat saragina salat ieu ayu bin nasi sarta manusa payatazawaj mangka ngameunangkeun ieu ayu payatajawaj mangka ngaringkaskeun ieu ayu ngameunangkeun maksudna payatajawaj mangka ngaringkaskeun ieu ayu
Jadi kudu ayana ringkas ulah panjang-panjang teuing. Fa inna fihim mangkasanya nyana eta tetap di ieu nas kabeh atawa makmum kabeh. Sarua. Dina nas. Fa inna fihim mangkasanya nyana di eta tetap di ieu nas kabeh. Naon addo ipa anu lemah wa kabiro jeung anu kolot wadal hajati jeung nu boga pangabutuh. Payata jawad ngaringkaskeun atam. Babun ari eta hiji bab, ida salat di mana-mana salat ieu jalma li nafsi kana dirina sajalma palyutawil, mangka manjangkeun ieu jalma mak kana perkara saa nu karep ieu jalma ari salat sorangan mah pek welek dilasa kumaha ge. Haddatsana geus nyaroskeun kaula Abdullah bin Yusuf, Abdullah bin Yusuf. Kalau ada Abdullah, ahbarana geus kabejakeun ka kaula sa'a Malikun Malikan Abi Jinad tambiti Abi Jinad Anil Arad tambiti Arad an Abi Hurairah tambiti Abi Hurairah anna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta kala ngadawu Rasul ida salat di mana-mana salat sa'ad hukum salah sahiji maraneh kabeh linasi ka manusa-manusa payu hopip mangka kudu ngentengkeun ieu ahad. Fa inna minhum mangkasanya nyana eta tetep tinasa palihna ieu nas kabeh naon addo ipayan ulemah wasakima jeung anu gering wal kabiro jeung anu kolot wa ida shola jeung di mana-mana salat sahad hukum salat saji marane kabeh li nafsi kana dirina ahad payu kawil mangka manjangkeun ieu ahad mak kana perkara saa anu karep ieu ahad babumat. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Muhammad bin Yusuf, Muhammad bin Yusuf haddatsana geus nyarios ka kaula sa Sufyan, Sufyan an Ismail bin Abi Khalid tampiti Ismail bin Abi Khalid an Qais bin Abi Hajim tampiti Qais bin Abi Hajim an Abi Mas'ud tampiti Abi Mas'ud kala ngadau Abi Mas'ud kala ngadau sarajulun hiji lalaki ya Rasulullah, ya Rasulullah inni sanyana abdi eta la ata akharu yakin mundur abdi anis salat titina salat fil fajri dina salat fajar mimma tina karana perkara yutilu anu manjangkeun bina ka abdi sadaya saha fulanun ki anu piha dina itu salat pagodiba mangka bendu saha Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma raaitu anu tiningali kaula ka ieu Rasul godiban godiba anu bendu ieu Rasul fi maudiin dina hiji tempat kana nu kabuktian ieu Rasul eta asadda leuwih banget naonana godban benduna minhu tenimang godbun minhu tenimang benduna Rasul yauma idin dina poenan itu madkur yauma idin dina poenan itu qala rajulun ya Rasulullah yauma idin dina poenan qala rajulun summa qala mangkat tuluy ngadawuh Rasul ya ayuhan nas he eling-eling manusia manusia inna minkum sanyana eta tetep timaraneh kabeh naon naon munafirina naon munafirina inna minkum naon munafirina aya anu ngaburkeun kabeh aya anu ngaburkeun kabeh paman mangka singsa jalma amma nungimaman iman annasa kana manusa-manusa palya tajawaz mangka kudu ngaringkeskeun iman fa inna khalfahu mangka sanyana ditukangan iman mangka sanyana eta tetep ditukangan iman naon addo ipa ayanu lemah wal kabiro jeung kol anu kolot wadal hajati jeung nu boga pangabutuh haddatsana geus nyaros ka kaula sa'adam bin Abi Iyas Adam bin Abi Iyas kolang ada Adam dasana geus nyarek ka kaula sa Subah kolang ada Subah dasana geus nyarek ka kaula sa Maharib bin Diyat Disar Maharib bin Disar kolang ada Maharib
sami tunggu ping kaula Jabir bin Abdullah ka Jabir bin Abdullah Al-Ansari kala ngadawuh Jabir akbalan yang harib sarajulun hiji lalaki binadi haini kana dua onta paranti nyebor binadi haini kana dua onta paranti nyebor waha qada janaha jeung teman-teman ayeuna pertengahan naon alailu puting waqad janaha jeung teman-teman pertengahan naon alailu puting wawapako maka muwapakotan irajul muadan kamuad yusolli anu salat ye muad fataroka maka ninggalkeun irajul nadihahu kana onta paranti nyeborna rajul waqbala jeung yang hareup irajul ila muadin kamuad faqra'a maka maca ye muad bisuratil baqarati kana surat baqarah awin nisa'i atawa kana surat nisa pantolako mangka init saha ar-rajulu lalaki fa wa balagu jeung dugi ka ieu rajul naon anak muadan sanyanya na muad eta ngucapkeun goreng wa anna muad sanyanya na muad eta nala ngomong goreng ieu muad minhu ti tu rajul lagahu jeung nepi ka ieu rajul naon anna muadan sanyana muad eta nala ngomong goreng ieu muad minhu ti tu rijal ti tu rajul pata mangka sumping ieu rajul annabiya ka kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam pasaka mangka ngalaporkeun ieu rajul ilahi ka ieu nabi muadan ka muad pakola mangka ngadawuh saan nabiu nabi sallallahu alaihi wasallam ya muad he muad apatanun nah ari anjeun eta nu loba fitnah anta tegasna anjeun apatinun atawa ari anjeun eta anu nyieun fitnah salasa mirorin kalawan ucap tilu pirang-pirang balikan malaula solaita maka lamun teu salat anjeun bisa bisma rabbika wasamsi waduha walaili idza yagsa maka lawan maca surat sabisma rabbika wasamsi waduha bisa bisma rabbika wasamsi waduha jeung surat wasamsi waduha walaili idza yagsa jeung surat alaili idza yagsa fa innahu mangka sanyana tingkah jeung kalakuan eta yusolli salat waro akadi tukangin anjeun saha alkabiru anu kolot wadhaifu jeung anu lemah wadul hajati jeung anu boga pangabutuh ahsibu nyangka kaula bil hadisi dina ieu hadis kala ngadawuh sa Abu Abdullah wa tabahu jeung turut ka Abu Abdullah sa Sa'id bin Masruq. Sa'id bin Masruq wa Mus'ir as-Saiban. Kala ngadawuh sa Amrun wa Ubaidullah bin Muksim jeung Ubaidullah bin Muksim wa Abu Jubair an Jabir tampiti Jabir qara'a maca saha muad qara'a maca saha muadun muad bil isai dina salat isa bil baqarati kana surat baqarah wa tabaahu jeung turut kana ka ieu amrin jeung ubaidillah bin muksim saha al a'mas wa a'mas anil maharibi dina pirang-pirang maharib mihrab tempat sholat, paimaran, maharib. Haddasana, geus nyarioskeun ka kaula sa Abu Ma'mar. Kala ngadawuh Abu Ma'mar, haddasana geus nyarios ka kaula sa Abdul Waris. Kala ngadawuh Abdul Waris, haddasana geus nyarios ka kaula sa Abdul Aziz, an Anas, sampiti Anas. Kala ngadawuh Anas, karena kabuktian, sa Nabi, kangjeng Nabi, sallallahu alaihi wasallam, eta yujiju ngaringkeskeun irab Nabi,
as-salata kana salat wa yukmiluha jeung nyampurnakeun ieu nabi kana ieu salat. Babuman ari ieu eta hiji bab buat mertelakeun jalma ahopa anu ngentengkeun ieu man salata kana salat inda buka isabiyi dina nalika cirikna budak. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Ibrahim bin Musa. Ibrahim bin Musa qala ngadau Ibrahim akhbarana geus ngabejakeun ka kaula Al-Walid. Qala ngadau Walid haddatsana geus nyarios ka kaula sa Al-Auja'i an Yahya tampiti Yahya ibni Abi Katsir. Yahya bin Abi Katsir an Abdullah ibni Abi Qatadah tampiti Abdullah bin Abi Qatadah an Abi tampiti Ramana Abdullah Abi Qatadah nyatana Abi Qatadah anin Nabi tampiti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ngadau Nabi ini sanyana kaula etala akumu yakin nangtung kaula fi salat tidak salat uridu ngarepkeun kaula an utawila kana yen manjangkeun kaula piha dina ieu salat pas mau mangka ngadenge kaula cek Nabi buka asabi kana cirikna budak. Pata pa'ata jawaju mangka ngaringkeskeun kaula bi salati dina salat kaula karohiyata an asuko karana alim ngamasakatkeun kaula karohiyata an asuko karana mu ngamasakatkeun kaula ala ummihi ka indung nasobi tabahu geus turut kaya Abdullah sa Bisrubni Bakrin Bisrun bin Bakrin Wabnul Mubarak Wabakiyatun jeung arisa sesana eta Anil Auza'i di Imam Auza'i haddasana geus nyaroskeun ka kaula sa Khalid bin Mahlad Khalid bin Mahlad, kalau nggak ada Khalid, ada sana gesnya dia sekarang kalau sah Sulaiman bin Bilal, Sulaiman bin Bilal, kalau nggak ada Sulaiman, ada sana gesnya dia sekarang kalau sah Suraik bin Abdullah, Suraik bin Abdullah, kalau nggak ada Suraik, sami tunggu pingkaulah Anas bin Malik, Anas bin Malik, ya kalau nggak ada Anas, masalah itu tu salat kaulah waroa imamin. Di satu kangen imam Scott sama sekali ahopa nuleuih enteng naonana salatan salatna wala atamma jeung leuwih sampurna min jeung teu leuwih sampurna minan nabi tenimang kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa in kana ajeng lamun kabuktian ieu nabi eta layas mau nguping ieu nabi buka asabi kana cirikna budak payuhopipu mangka ngentengkeun ieu nabi mukhofata antuk tanah karana sieun yen dipitnahan saha ummuhu indung nasobi haddasana geus nyaros ka kaula sa Ali ibn Abdullah kala ngadawa Ali haddasana geus nyaros ka kaula sa Yazid ibn Zurai Yazid bin Zurai kala ngadawa Yazid haddatsana geus nyarios ka kaula sa Sa'id Sa'id kala ngadau Sa'id haddatsana geus nyarios ka kaula sa Qatadah Qatadah anna Anas bin Malik sanyana Anas bin Malik eta haddatsau geus nyarios ka ieu Anas bin Malik ka Qatadah anna nabiyya sanyana kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam eta kala ngadau nabi ini sanyana kaula eta la adhulu yakin asub kaula fi salati dina salat wa ana jeung ari kaula eta uridu ngarepkeun kaula itolataha kana manjangkeun salat pasmau mangka ngadenge kaula buka asobi kana cirikna budak fatazawaju mangka ngaringkeskeun api salat dina salat kaula mimma tina karana perkara mimma tina karana perkara aklamu anu nyaho kaula min siddati wajdi ummihi tina banget nyeri perasaan indung nasobi
min siddati wajdi ummihi, tina banget nyeri anak-anak ayana indung nasobi, min bukaihi tina cirik nasobi. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Muhammad bin Basar, kolang ada Muhammad. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Ibnu Abi Adi, an Sa'id tampiti Sa'id, an Qatadah tampiti Qatadah, an Anas bin Malik tampiti Anas bin Malik, anin Nabi tampiti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kolang ada Nabi, ini sanyana kaula etal yakin asub kaula fi sholati dina sholat. Fa uridu mangka ngarepkeun kaula itola taha kana manjang ke salat. Pas mau mangka ngadengi kaula buka asobi kana cirik ngabudak. Atajawaju mangka ngaringeskeun kaula mimatina perkara, mimatina karana perkara. Alamu anu nyaho kaula min siddati wajdi ummihi, tina banget nyeri perasaan indungna sobi min bukaihi tina cirikna sobi. Kala ngada usaha Musa Musa, dasana geus nyarios ka kaula sa Aban Aban, dasana geus nyarios ka kaula sa Qatadah Qatadah, dasana geus nyarios ka kaula sa Anas Anas, anin Nabi tampi ti Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mislahu kana saumpamana itu na ayeuna hadis, mislahu kana saumpamana itu hadis Sa'id jeung Qatadah. Babon ari eta hiji bab ida salat di mana-mana salat ieu jalma summa amma mangkat tuluy ngimaman ieu si jalma kauman ka kaum-kaum. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Sulaiman bin Harbin, Sulaiman bin Harbin, wa Abu Nu'man jeung Abu Nu'man qala ngadau Sulaiman jeung Abu Nu'man, haddatsana geus nyarios ka kaula sa Ahmad bin Zaid, Hamad bin Zaid, an Ayyub tampiti Ayyub, an Amrin bin Dinar tampiti Amrin bin Dinar, an Jabir tampiti Jabir, kala ngadau Jabir kana kabuktian sa Mu'adun Mu'ad eta yusolli salat ieu Mu'ad ma'an Nabi sarta Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sumayati mangkat tuluy datang ieu Mu'ad kaum mahu ka kaum Mu'ad, payusolli mangka sholat ieu Mu'ad bihim sarta ieu kaum. Babuman ari ieu eta hiji bab buat mertakeun jalma asma'a nu mere ngadenge ieu man annasa ka manusa-manusa takbirul imam kana takbirna imam, asma nu ngadenge mere ngadenge ka manusa kana takbirna imam. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Musaddad qala ngadau Musaddad, haddatsana geus nyarios ka kaula sa Abdullah bin Daud, Abdullah bin Daud qala ngadau Abdullah, haddatsana geus nyarios ka kaula sa Al-Amas Amas, an Ibrahim tampiti Ibrahim, anil Aswad tampiti Aswad, an Aisyah tampiti Siti Aisyah radhiyallahu an qalat ngadau Siti Aisyah, lama marido samang-samang satidamang saan Nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, maradahu kana tidak mangna Nabi allazi anu mata nu maot ieu Nabi pihi dina itu ladi atawa dina marad, atahu mangka datang ieu Bilal ka Nabi, yuadzinuhu ngadanan ieu Bilal ka Nabi bisolati kana salat. Pakola mangka ngadauh Nabi muru marenta mangka be Abu Bakrin, palyusalli mangka kudu salat ieu Abu Bakar, kultu ngucap kaula inna Abu Bakrin, sanyana Abu Bakar eta rajulun asipun, rajulun asipun lalaki asipun anu seueur nangisna atawa asipun anu ipis manahna, in yakum lamun nangtung ieu Abu Bakar maqoma ka dina tempat ayeuna anjeun dina tempat Gusti, yabki mangka nangis ieu Abu Bakar, palayak di rumah kamu kawasa Abu Bakar ala qiraati kana maca. Qala ngadau Nabi muru marentah marane kabe Abu Bakar bin Abu Bakar, palyusalli mangka salat Abu Bakar, fakultu mangka ngucap kaula mislah kana saumpamana itu kaul. Fakala mangka ngadau Rasul bisali sati dina anu katilu awir rabiati atawa dina kaopat, inna kunna sanyana marare kabe eta sawahibu Yusuf, pirang-pirang awewe nu ngabarengan Nabi Yusuf, muru barentah marare kabe Abu Bakrin ka Abu Bakar, palyusali mangka salat Abu Bakar, pasolat salat Abu Bakar, wahroja jeung kaluar Kangjeng saha annabiyu, wahroja jeung kaluar saan Nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayuhadi anu di
gendeng Yuhadi Yuhada anu digendeng ieu Nabi baina rajulaini dina antara dua lalaki dihapit digendeng antara dua lalaki pertian sanyana kaula eta anturu ningali kaula ilahi ka Nabi yahutu anu ngagusur ieu Nabi birijlahi kala dua sampeana Nabi al-ardo kana tanah palam maroahu mangka samang-samangsa ningali ka ieu Nabi sa Abu Bakrin Abu Bakar dahaba mangka ngalengkah Abu Bakar ya taakhara mundur ya Abu Bakar pasaro mangka isarah ieu Nabi ilahi ka Abu Bakar an sholli kana yen kudu salat anjeun pataakhara mangka mundur sa Abu Bakrin Abu Bakar radhiyallahu anhu waqada jeung calik sa Nabi ukang jeung Nabi sallallahu alaihi wasallam ilajan bihi ka gigireun Abu Bakar wa Abu Bakrin jeung ari Abu Bakar eta yusmiu merenga denge ieu Abu Bakar annasa ka manusa-manusa at-takbiro kana takbir tamu turut kana ieu hadis muhadir Syekh Muhadir Anil Akmas tampi ti Akmas turut kana ieu hadis riwayat Aswad ka Aswad balikna tabah babur rajuli ari ieu eta hiji bab buat mertelakeun lalaki ya tamu anu ngamakmum bi rajul bil imami kalawan imam waya tamu jeung ngamakmum sana sumanusa manusa bil makmumi ka makmum wayudkaru jeung dicaritakeun anin nabi tampi ti kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam ye tamu ngamakmum maraneh kabeh bi ka kami wal ya tamma jeung ngamakmum bikum ka maraneh kabeh saha man jalma ba'dakum anu sanggeusna maraneh kabeh haddatsana geus nyarios ka kaula sa Qutaibah bin Sa'id qala ngadau Qutaibah dasana geus nyarios ka kaula sa Abu Muawiyah anil Ahmad tampi ti Ahmad an Ibrahim tampi ti Ibrahim anil Aswad tampi ti Aswad an Aisyata tampi ti Siti Aisyah qolat ngadau Siti Aisyah lamma sakula samang-samang saabot sa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jaa mangka datang sa Bilalun Bilal yu'adzinuhu ngadanan ieu Bilal ka Nabi bis salati kana salat pakola mangka ngadauh ieu Rasul parus muru marentah maraneh kabeh Abu Bakrin ka Abu Bakar ayu saliyan salat ya Abu Bakar bin Nas sarta manusa pakoldo mangka ngucap kaula ya Rasulullah inna Abu Bakrin rajulun asib wa innahu jeung sanyana Abu Bakar eta matama samang-samang saperkara yakum anu nangtung ya Abu Bakar maka maka dina tempat Gusti layusmi henteu mere ngadenge Abu Bakar annasa ka manusa-manusa palau amartu mangkala memerintah palau amarta mangkala memerintah Gusti Umar ka Umar lakana ayeuna hasanun mangka marentah ka mangka pasti eta nu alus pakola mangka ngadauh Nabi muru marentah maraneh kabeh Abu Bakrin ka Abu Bakar anger we ka Abu Bakar yusali salat Abu Bakar bin Nasi sarta manusa-manusa pakultu mangka ngucap kaula li Hafsah ka Siti Hafsah kuli ngomong anjeun Siti Hafsah lahu ka Nabi inna Abu Bakrin sanyana Abu Bakar eta rajulun asipun lalaki asipun anu seueur nangisna wa innahu jeung sanyana Abu Bakar eta mata yakum samang-samang sanangtung Abu Bakar maka maka dina tempat anjeun layu mua mere ngadenge Abu Bakar annasa ka manusa-manusa palau amarta mangkala memerintah Gusti Umaron ka Sayidina Umar kala ngadauh Nabi inna kunna sanyanyana maraneh kabeh eta la antuna yakin ari maraneh kabeh eta sawahibu Yusufa pirang-pirang awewe anu ngareujeungan Nabi Yusuf muru marentah maraneh kabeh Abu Bakrin ka Abu Bakar ayu salia yen salat Abu Bakar bin Nasi sarta manusa-manusa palam madahola mangka samang-samang salebet ya Abu Bakar pi salat dina salat wajada mangka mendakan sa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pinapsihi dina salirana Rasul hipatan kana enteng pakoma mangka ngadegi Rasul yuhada bari dihapit ieu Rasul baina rajulaini dihapit digendeng ieu Rasul baina rajulaini dina antara dua lalaki warijlahu jeung ari dua sampeana Rasul eta yahutoni ngagulusur ieu rijlah fil ardi dina bumi hatta dahola sehingga nepikeun ka lebet ieu Rasul al masjid ka masjid
Palama sami'a maka samang-samang sanguping sa Abu Bakrin Abu Bakar hisahu karena soan tena Nabi hisahu karena soan tena Rasul an yasari Abi Bakrin dikencahin Abu Bakar pakana maka kabuktian sa Abu Bakrin Abu Bakar eta yusoli sholat ya Abu Bakar kau iman bari anu nangtung wakana jeng kabuktian sa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta yusoli netepan Rasul kau idan bari anu calik yak tadi turut sa Abu Bakrin Abu Bakar bisolati Rasulillah karena sholatna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam warna sujing ari manusia-manusia eta muktaduna anu turut kabeh bisolati Abi Bakrin karena sholatna Abi Bakar radiyallahu an babun ari iya eta hiji bab hal yauduna nyokot sa'al imamu imam ida saka dimana-mana mang-mang iya imam biqaulin nasi karena omongan manusia. Nah nyokot imam karena omongan manusia di mana imam mang-mang. Nah. Haddatsana geus nyarios ka kaula sa Abdullah bin Maslamah. Abdullah bin Maslamah an Malik bin Anas sampai ti Malik bin Anas an Ayub sampai ti Ayub bin bin Abi Tamimah bin Abi Tamimah Ayub bin Abi Tamimah Asuhtayani an urang bangsa Suhtayani an Muhammad ibni Sairin tapi ti Muhammad bin Sairin an Nabi Hurairah tapi ti Abi Hurairah anna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta insoropa eta insoropa ngaleos i Rasul minisnataini tina dua rokat areos ya Rasul minis nataini tina dua rokaat. Pakola maka ngadawuh lahu ka Rasul sa dulyaden. Aku sirot naha dikosor naon asolatu sholat amnasita atawa hilap musti ya Rasulullah. Hei Rasulullah. Pakola maka ngadawuh sa Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ak sodako dulyaden nah bener sa dulyaden pakola maka ngada usaha nasu manusia naam sumohon ya Rasulullah pakoma maka ngadeg sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasolama kana tepan Rasul isnataini kana dua rakaat a uhroyaini anu sejen dua nana uhroyaini anu sajen dua nana buktina dua rokat anu acan anu sesakna suma salama mangkat tului awe salam ya Rasul suma kabarok mangkat tului takbir ya Rasul pas ajada mangkat sujud Rasul misla sujudi seperti sujudna Rasul au atwala atawa manjangkin ya Rasul karena sujud yang ruku hadas anagis nyeros kakaulah sahabul walid abul walid kalau ngada Abu Walid ada sana geus nyeroskeun kelas Subah an Sa'ad bin Ibrahim an Abi Salamah an Abi Hurairah ta kalau ngada Abi Hurairah salat-salat sa Nabi Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adzuhur kana salat dzuhur kataini dua rakaat pakila mangka diucapkeun salaita rakataini salaita nah salat Gusti rakataini kana dua rakaat pasolat mangka netepan Rasul rakataini kana dua rakaat suma salama mangkat tuluy aweh salam ya Rasul. Suma sajadah mangkat tuluy sujud ya Rasul. Sajadah taini kana dua kali sujudan. Babun ida baka al-imamu fi sholat. Wallahu a'lam bishawab bishawab bishawab.